Alhamdulillah para mitra Mangjaya tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca nu katuna kamari carios nyambung judulna Tarung di Galunggung. Etang-etang hiburan bae kasugri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan dongeng enteng. Mangjaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mangdongengkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun neda jemar pangampura ti para wargi sadaya. Mangga para mitra sadaya wilujeng ngadangukeun. Dongeng enteng kamari parantos dugi kanalika rencana Sahmad sareng rencang-rencangna bade ngayakeun nyaeta ngagarong para wargi. Penggarongan atanapi bade ngagalaksak hartabanana bahwarja kitu nya. Mangga urang lajengkeun. Nincak kawanci Isa kabeneran hujan muruh puy. Bari kaayaan sabudeurna poek mongkleng buta rajin ceuk paripaosna hese ngupetkeun curug-curug acan. Sanes hese rupina mah teu katingali ngupetkeun curug-curug acan. Kasempetan gede keur jalma-jalma nu rek ngalakukeun goreng codeka. Contona Sahmad jeung pada baturna duaan geus arini ti imahna. Ngajugjug imahna bahwarja. Arirona mah marentahkeunna teh teu init ceuk pikirna bising kanyahoan. Ari ka Sahmad jeung baturna nu duaan deui mah di antarana si Boseng jeung si Romli can dikenal ku bahwarja kitu deui ku tatanggana nu darekeut. Peuting harita Rona teu cicing di panyewaanana. Lantaran deukeut pisan ka imahna bahwarja ukur kahalangan ku kebon awi. Nya ngadon ngelong di adina kisangkur anu ngaran Kijala ongkohan di dinya aya randa. Memang sifat Rona teh bijelema anu memang boga sifat sok ngancik di mana aya randa. Da memang keur mah dedegan hades dedeg sampe rupa hade. Rona teh dipikabogoh kusing sakur awewe anu pangih jeung manehna. Kira-kira 100 meter deui ka imahna bahwarja. Reg Sahmad jeung baturna areureun samalah make cari ngogo kahalangan ku tangkal sebe. Dumeh di buruan imah bahwarja katingali sajorelat siga keur aya nu leumpang. Boseng, Ramli, heula euy. Tong wareg ke batu tinggal itu aya jelema leumpang kawetankeun. Moal si warja kitu rek mantog main. Cek Sahmad bari nunjuk kalabah jalma nu keur leumpang palabah buruan imah bahwarja. Teu ingat udah teu sidik rupana ongko poek deui. Tema si Boseng rada ngaharewos. Sanggeus jalma anu kabireungeuh ku Sahmad eueuh terus laleumpang deui. Kitu ting ketayep bari salungkar salingker kanu suni. Dume harita can simpe pisan masih kadenge hawar-hawar sora nu ngaji. Jeung di imah nu sejen sora budak ceurik ngading diut. Ceuk pangrasana Sahmad mah jeung pada baturna asa lantip. Malah boga rasa pasti kana hasilna lantaran jalma saurang-urang acan katamah-tamah kabeneran hujan ngaririncik. Keur pating salingker kadenge luhureun sada nu gagarapak. Si mana horeng kalong dina tangkal jambu atuh puguh pikeun Sahmad jeung baturna ngararenjang. Ramjado sia kalong euy. Panyana dewek teh jelema nu rek nyerang. Boroku dewek moal ditanya heula rek ditigas we punukna. Sakalian dituar sukuna. Cangkengna dibabad ku aing. Cik Sahmad bari geus nyekal perah bedog. Boga sifat suaban. Cik paripaosna manehna ningalikeun kapinteranana, ningalikeun kawani tur nembongkeun wawanen kanu jadi anak buahna. Pugu sangkaan kuring kitu kilanceuk. Tema si Boseng sarua pada raluas. Seng, keheula euy. Ulah waraka kebat ka ditu. Taina kieu euy ilaing wayahna nyalingker kawetankeun. Kawetaneun imah si warja palabadinya kamarna ta. Ku ilaing dedengekeun nah geus hees atau acan. Da pasti lamun geus hees mah cerempling euy. Si Laing Romli nyekel jendela kamar belah ti kulon. Nyata kamar anakna si warja. Di mana geus hees ganjang ku ilaing bekem euy. Terus bawa jalan ke dapurnya. Hari kitu mah bebeunanganna urang munel. Duit jeung barang
anu hargaan menang parawan menang panresta pokok nama sambil menyelam minum air urang teh kudu boga taktik anu bener-bener di mana segerakan urang kudu bisa menang hasilkeun 2 itu mata ke cek Sahmad marentahkeun ka baturna nyieun siasat kajahatan meni bener-bener rarangu dina siasat mah kari kitu jeung sajabana tapi memang para wargi sadaya ari paya paripaos nu nyebatkeun urang mah manusia ngan saukur boga kahayang segala kahayang urang anu nyumponan tur anu nangtoskeun mah angin Gusti Nu Maha Suci. Lamun kuring geus aya di lebah kamar kiwarja terus kumaha ki lanceuk nah terus dibongkar janelana tanya si Boseng talete ulah waka dibongkar pokona mah ye urang kudu lantip tapi lain kudu mere isyarah ka dewek lamun geus teteh lah harees isyarahna mah kunaon we lah kumaha ilaing narek ngalungkeun batu kalebah dieu tapi ulah gede teuing batuna lumayan sia batuna gede teuing heugeuna ka dewek kana tarang moal teu bancun ureumeun cilaka atuh tong ku batu ki lanceuk bising kadengin ku batur mah kajeun rek niru suara sirit uncuing we tema si Boseng ngadenge rencana atawa ngadenge saran ti anak buahna atuh harita anu ngaran Sahmad teh minangka kapala ngayakeun penggarongan teh ngahuleng sakedeung geus kitu mah ungeuk-ungeukan bari nyarita tah bener kitu jung ka ditu gara init kade sing rintih leumpangna cek Sahmad marentahkeun ka baturna nu harita keneh oge si Boseng jeung si Romli geus arinit ngajugjug ka imah Bahwarja sedeng dina leumpangna tingkat tayep bari salungkar salingker kanu suni lantaran sieun aya nu nangenkeun demi si Boseng terus kabelah wetan kitu deui si Romli kabelah kulon masing-masing anu dituju rencana nu geus direncanakeun teh dilaksanakeun sageus deukeut terus ngantelkeun ceuli ngadedengekeun anu di jero kamar nah geus sarare atawa acan sidik nu di jero geus jempling mah kana atuh anu kapastianana geus sarare geus eueuh sidik mah para mitra geus sidik eueuh nu kadenge si Boseng terus ngaluarkeun sora niru sora manuk sirit uncuing meuni persis pisan citutuit kitu soran para mitra dereg-deg Sahmad gura giru nyampurkeun Boseng tuluy ngaharewos kumaha geus molor jelema kakak geus sarare geus sorana naon geuning tah dengekeun tah barang harita kisah Sahmad geng ngilu ngadeuketan kana janela teh anu memang keur dideuketan ku si Boseng ngan saukur sora nu kerek we nyegrek kadenge geus molor si kasebelan teh untung ye pikeun urang ye kumaha carana nya si Romli kumaha tuh kia tuh cicing mana di dieu seng aing rek kadeuketan si Romli harita keneh katayep Sahmad ngadeuketan ka si Romli anu deukeut panto teh anu memang harita geus tatan-tatan siap sadia rek ngalaksanakeun tugas rek ngabongkar imah teh maksud jeung tujuanna teh teu aya sanes rek ngaranyah hartabanana Bahwarja. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Memang tadi jadi sebatkeun ku Mang Jaya manusa mangan saukur ngarencana sagala rupa ditangtoskeun ku Nu Maha Kawasa. Usik malikna jelema dikeresakeun ku Nu Maha Kawasa, sukses henteu atawa beres henteu pagawean jelema ditangtoskeun oge ku Nu Maha Kawasa. Model harita Sahmad Ki Boseng katut Ki Romli anu boga tujuan rek ngarogahala Bahwarja terutama manehna teh boga tujuan rek ngaranya hartabana Bahwarja bari rek maling nyiroh mah anu jadi parawan teh nyimirah para mitra maling nyimirah anakna Bahwarga budak parawan teh rek disetorkeun karona harita teh memang keur dina kaayaan puncak-puncakna maksudna mah keur dina kaayaan malikir
kumaha carana asup ka jero imah. Tapi dasar memang pikeun Sahmad lain jawara enteng-enteng kasebut geus legok tapak genteng kadek dina dina aturan-aturan ngabongkar imah mah. Teu loba catur deui katayap manehanana nyampeurkeun deui ka si Boseng anu deukeut pisan kana tempatna nyimirah teh. Teu loba catur deui harita keneh ge maneh ngadeuketan jandela. Sep manehna nyabut peso ablati teh anu sok ngagaplek dina cangkengna. Da eta mah para mitra sadaya. Ku pinter-pinterna si Sahmad harita keneh panto jandela dicokel, dijibegeun saeutik, teu kadenge sora saeutik-eutik acan teu aya rukat reket. Ku pinter-pinter ngagibegeun eta jandela, nepi ka si kunci slot teh nepi ka lesot para wargi, ngagilek saeutik, golosor we harita ge nepi ka lesot. Geus kitu mah teu loba catur, atuh jandela teh dibedol saeutik, brai muka. Deuleu ku sia. Atuh nu kieu mah ku aing mah lain kasebut berat deuleu komo ieu slot ngan saese. Jandela jati ku aing bisa dibongkar, slot nu hese dibongkar komo ieu. Jandela dijieun tidak albise. Kitu caritaan si Sahmad harita. Geus kitu mah teu loba catur deui. Euy, aing rek ngadeukeut ulah ka bareng ini tah. Asupna bareng keun antep we. Pokona mah aing rek ngadeuketan heula si Romli. Soalna si Romli kudu dibantuan ku aing dina urusan asup ka imah. Keun aing rek ngabongkar heula panto. Harita ge terus atuh Sahmad anu jadi kapala perampogan teh manehna kudu muter uteuk anu sahade-hadena sangkan manehna menang hasil nu mucekil. Terus manehna nyampeurkeun ka si Boseng ka si Romli teh para mitra. Da eta si Romli keur ngajanteng we, bari tetep bedog mah disoren. Sanes disoren tos dilagar maksudna mah bisi aya naon-naon kari kecek. Terus barang geus dicampurkeun teh mun Sahmad nyarita ngaharewos ka si Romli. Kumaha li? Bantu deus buka euy. Matak encan kakak. Haling ku aing. Harita ge terus nyampeurkeun memang panto model tadi we dicokel para mitra. Da eta menyokel panto lir ibarat nyokel mantega dina kaleng wae. Dasar ku pinter-pinterna pangalaman diketrukeun kabeh kibegeun saeutik ngan saukur ngerekek saeutik si horeng teh slot geus lesot deui bae. Tuh deuleu geus mukanya ayeuna kieu. Aing rek mere kode ka si Boseng. Ngan saukur ngahewat kitu para wargi sadaya atuh si Boseng ge teu loba catur gajeleng kana janera ngagajeleng nya kitu Sahmad katut si Romli asup ka jero imah ngan memang tadi ge disebutkeun ai tujuan mah manehna rek ngaroga hala musuhna tapi dasar bahwarja para wargi bahwarja gelin jawara enteng-enteng kasebut manehna teh di dinya mah jadugna. Di kampung eta mah eueuh 2 eueuh 3 nu ngaran Bahwarja ku sararea ge diambeun wae hartina mah aya perhitunganana asup nomer ka jelema anu dipikasieun ku urang eta kampung. Si horeng para mitra sadaya Bahwarja teh harita oge manehna teh geus tatan-tatan nyahoeun sigana bae aya jelema rek asup aya semah peuting-peuting rek asup. Manehna atuh aya di jero imah barang harita si Boseng jeung Sahmad asup si Romli jeung Sahmad asup ka imah teh teu loba catur deui Bahwarja nu geus siap ruyung kawung teh. Barang si Romli nu asup ka jero ti heula cuk. Aduh kakak ngan saukur nyebut aduh kakak si horeng di jero imah ge poek ngongkleng buta rata puguh pikeun Sahmad harita keneh ngagajeleng kaluar maksudna mah manehna ge mung dihakan ku ruyung kawung. Si Romli ngarumpuyuk sapada harita cakakak harita Bahwarja nyerita bangsat kotok sia rek naon sia make jeung asup ka imah aing tengah peuting jemblang-jembling kurang ajar.
siar ngarampok aing ha sok geuleuh ye lawan ye si Warja ye gajeleng manehna ge nyusul tepus maksudna marek nyusul ka Sahmad teh atuh puguh barang geus di luar mah kabeneran caang bulan 14 sanes caang bulan 14 caang bulan tadi mah poek soteh kehalangan ku tatangkalan atuh puguh katingali ringkangna jelema ngablesur barang harita bah warga ngablesur Sahmad ge teu cileureun langsung manehna nyudukeun peureub nya terek ngahakan gado meningah hiuk sorana bangbaraan bari kuda-kuda anggoh liwat saking tapi dasar bah warga gelin jawara enteng-enteng kasebut manehna tadi ge disebutkeun legok tapak genteng kadek loba pangalaman dina ulin silat ngan sakilat manehna ngalegot saeutik bari jeung miceun peureub musuh plos serangan ti Sahmad ngageblos pisan barang ngageblos teh loba catur atuh leungeun diketing kurang ajar sia Sahmad ngamundur sababaraha lengkah lantaran nyaho lamun manehna cicing dina posisi kitu antukna baris meunang paneungeul ti bah warga anu lain lumayan dina peureupna puleud liwat saking tong mundur sia ge sebelan rek naon sia bangsat kotok kurang ajar hah sia ku aing dibacok deuleu rasakeun ye bari seret harita keneh manehna ngaluarkeun bedog Sahmad teleh geleng manehna ge ngaluarkeun siku-siku atuh puguh bah warja teh nafsu luar biasa bedog dipuntir-puntir maksudna marek nigas beheung Sahmad tapi Sahmad ge moal wani-wani manehna make jeung rek ngarogahala musuh atawa moal wani-wani manehna rek tarung jeung musuh santeuna bae kasebut jadug bangsat gerot mah loba pangalaman dina ulin silatna jeleng Sahmad ngagajeleng ka kenca lantaran harita bedog terek nyuduk pisan kana kekemplong manehna dasar memang nasib kisah Sahmad alus barang keur kitu teh atuh puguh bah warja teu ningalieun barang nyerang ka musuhna si horeng rupina eta kacau bener cangkang cau urut berang tadi barang nincak cangkang soledak aduh para mitra sadaya katingali pisan nyoledat loba catur Sahmad ngasupkeun siku-siku anu masuk nama rek ningang kana tarang ngebletrak ngan hanyakal para mitra si horeng ngabletrak telin kena kana tarang tapi kena kana batu anu aya gigireun pisan bah warja salamet bah warja teu keuna ku siku-siku barang manehna nyaho rag-rag teh ngagurempa terus manehna ge terus ngagulitik sababaraha gulitik jeleng ngagajeleng tuluy nangtung deui kurang asem sia ieu mah tarung jeung nu kieu patut mah aing teu kudu ngagunakeun bedog kurang ajar bedog dibalangkeun atuh harita ge ngeunah pikeun Sahmad cek pamikirna musuh teu make bedog manehna make siku-siku rek naon sia Warja make jeung ngalungkeun bedog sagala jeung anu heueuh we jago sok pake deuleu bedog teh ye aing ye bakal ngaruksak kadut sia deuleu dibuda badilkeun ku aing wah mentok kokobok sia kurang ajar sangaran sia bangsat kotok sia wani-wani si asup ka imah aing tengah peuting jemblang-jembling modar sia ku aing karita manehna nujukeun ngagunakeun gerakan nu disebut caladinok trok teh da lamun keuna mah ieu gerakan caladinok trok kana beheung Ki Sahmad moal teu utah uger sapada harita ge katok trok palabah genggerongna tapi dasar Sahmad ge embung manehna mikeun genggerong ka batur ngalegot ka kenca plos gerakan caladinok trok teh ngageblos nyaho gerakan caladinok trok ngageblos atuh harita bah warja terus narik leungeun katuhu bari jeung ngirimkeun leungeun kenca da ieu mah para wargi keunana luar biasa keur mah jurus kahiji salila diulik aduh Sahmad ngarumpuyuk nyaho Sahmad ngarumpuyuk teh kateungeul palabah kekemplongna pisan ku jurus kahiji ku leungeun kenca teu loba catur deui atuh para bahija para wargi sadaya bah warga harita ngirimkeun tuur maksudna mah rek terus newak palabah sirahna Sahmad krobas ceulina pisan ditewak barang dibawa ka handap tadi tu pingang ku tuur hartos nama ditadah ku tuur da pikeun Sahmad harita
kurang ajar sih ya. Saya siap bangsat kodok. Ningali Sahmad keur dicah-cara kubah warga. Si Horeng si Romli anu tadi rek asup teh tetulus para mitra sadaya. Manehna terus atuh oge si Boseng geus kaluar deui anu ditinggang ku reuyung kaung teh. Jeung di kabeneran didinya aya halu. Nya teu loba catur atuh si Boseng terus nyokot halu terus marentahkeun ka si Romli. Siapa kan itu? Kan ieu ku aing. Harita keneh para wargi sadaya bahwarja anu keur ngagesek Sahmad teh teu loba catur ditinggang ku halu palebasirahna. Sakuat-kuatna ge jelema para wargi. Ai sirah ditinggang ku halu mah nya sahanteuna we atuh ngajengjehe sapada harita ge. Atuh santeuna ge bencenur lungleng lieur bumi alam asa muter teh ceuk paripaosna karasa ku bahwarja harita. Da eta mah kubrag ragrag daging kedebut lir nangka murag dina tangkalna. Syukur euy sia ngabelaan ka aing euy. Seng syukur euy. Pugu kakak kuring teh karunya kakak anu diasah ku si warja ieu. Ayeuna kumaha kakak? Ayeuna langsung urang ranyah tempatna. Imahna siga sebelan teh. Harita keneh terus atuh pikeun Sahmad nyeri-nyeri oge. Palebah irung mah baloboran ku getih lantaran tadi diasah pisan. Atuh puguh ceuli karasa panas lantaran dirames. Ai irung keluar getih mah memang ditamprakeun ku suku atau ku tuur atuh saha jelema anu kuat dina kaayaan kitu mah bari jeung tuluy diasah. Bari rumangieun harita Sahmad terus asup ka imah. Kabeneran waktu asup ka imah teh si Horeng para wargi sadaya gedig-gedig di luar teh aya jelema nu asup. Ieu teh eueuh deui iwati anak buahna bahwarga anu ngaran si Walim. Walim harita teh maksudna marek ngabejaan ka bahwarga yen isukan aya ngadu hayam lantaran aya cenah beja anu pangpentingna rek aya ke ngadu hayam tur ditumpangan ge ka cida gedena. Ningali harita bah aya nu jelema ngagoler di dinya barang geus deukeut ka imah da bahwarga teh Walim ngajanteng sakeudeung. Ai saha ieu teh? Oh, astagfirullahaladzim. Geuning abah, bah kunaon bah? Saya abdi Walim. Walim. Abah dirogala ku musuh euy. Sigana musuh mah sigana di imah. Walim mana bah? Geun dilawan ku abdi. Di imah euy. Kadi karunya euy bisi anak dewek si Ading. Jeung si Mirah dirogala euy. Atulungan ku sia Walim. Aduh, ya aing bisa nangtung ayeuna mah. Kurang ajar aing dibanting ya ku halu sigana mah ya. Ya ulung dasar remuk kudu. Aduh, jeung nyeri sis. Meni siseuitan kieu karasana. Keun ku abdi wah. Kurang ajar aja jelema wani mah. Ke pasti manehna kaluar. Dibajeg sekalian lah. Nyaan we para mitra sadaya. Sahmad Boseng tu Romli harita teh bener pisan Romli mah geus ngabekem ka Nyimirah. Nyimirah keur sare sorangan teh teu kadenge aya nu gublag-geblig tarung di luar dasar sare parawan bongsor kitu atuh. Sarena teh kacida pisan ngajeposna teu nyaho di naon-naon. Harita keneh barang dibekem teh teu bisa nyarita. Jedog silah digusur keluar di luar geus disiapkeun ku Walim katut bahwarja. Demi Walim harita teh nyahoeun yen musuhna geus dijarero atuh nyalingker jeung dihalu anu turut-urut meninggang bahwarja dipasangkeun. Harita teh maksudna mah nyaeta rek ngabanting cokor-cokor musuhna. Da nyawe anu kaluar ti heula si Horeng si Boseng para wargi lantaran Romli mah pangpaneurina harita teh keur ngabekem nyemojang. Si Boseng dituturkeun ku Sahmad barang harita si Boseng kaluar teh loba catur dipah-pah ku halu parebah sutuurna. Da eta mah ngajeritna oge si Boseng nepi ka les-lesan sorana lantaran nyerina kaliwat saking. Tur dipah-pral ku halu kitu atuh platuk. Aduh Gusti. Bari jeung ngarumpuyuk para wargi sadaya.
bawaan bangsa harita teh anu diringkep ku taplak meja teh rag-ragan amburadul si horeng teh bangsa baju-baju piyama jeung sajabana samping-samping bogana nyimirah kabeh dibawa teh amburadul sapada harita rat seleng kaditu kadieu kurang asem sia monyet wani-wani sirek ngagadabah tempat batur kurang ajar Sahmad anu geus sadar deui manehna terus ngagajeleng kagigir maksudna mah siap sadia bisi aya naon-naon ngagigir teh di jero imah keneh kurang asem saya keneh jelema sejen ieu cek pamikir Sahmad harita sugan aing teh anu sejen gebleg deh soalnya ngejelema sejen pasti ieu baturna si Yarja keun aing tatan-tatan li siap-siap euy ulah keluar sia beres kakak lepas ke ya cuman ya urang kudu tarung ya harita keneh dasar memang nasibna alus pikeun nyimira atuh dasar Sahmad jeung si Romli kudu tatan-tatan ngaluarkeun tanaga antuk nama nyimirah mah disuntrungkeun harita geus cenah kapangkeng deui barang geus plus kapangkeng cepret dikunci para wargi sadaya maksudna mah supaya ulah ribut jeung ulah liar. Kumaha kakak yeuna si Romli nanyakeun ka Sahmad tuluy si Boseng ngerumpuyuk di luar tuh namun si Boseng ditarok di ku bedog atawa ku kampak pasti kana modar santeuna dibanting ku halu pasti kana modar itu geuning tuh kunaon gitu kakak enak ieu maksud kakak urang kudu bisa keluar kumaha carana tuh kak cokot anggal tuh harita keneh para wargi si Romli di bejaan ku Sahmad ditah nyokot anggal nu aya di pangkeng kerwak anggal dicokot da eta mah teu loba catur deui anggal teh dicokot palebah jeung sarungna pisan kuleun ku sarung euy labunan sing lantip sia rencana nu di jero teu kadengeun ku nu di luar mah tenang-tenang bae ceuk pikirna da musuhna geus asup kana senteg moal bisa kumaha deui atuh harita keneh barang geus rengse Sahmad ngabungkut para mitra ngabungkut anggal ku sarung siga jelema we harita keneh dibalangkeun barang harita dibalangkeun dibabuk ku halu si horeng eta mangan saukur tipuan wungkul atuh puguh barang walim ngababuk ku halu teh halu barang geus ngemat jeleng harita Sahmad ngagajeleng kaluar dituturkeun ku si Romli dina gerakan anu kilat naker. Tadi ge disebatkeun ku pinter-pinterna nipu Sahmad bisa keluar tina ancaman maut nyaeta anu ditungguan ku Nyi si Walim teh dasar jelas pisan gerakan Sahmad kilat manehna geus pada aya di luar atuh ayeuna mah padangong-dangong 2-2 nyaeta Ji Sewang lantaran ayeuna bage Bahwarja ge geus sadar deui ningali kayat kitu Bahwarja siap-siap atuh Sahmad nya kitu keneh kurang asam sia Sahmad nyarita untung loba omong sia bangsat kotok sok aing can jadi pacundang sia deuleu cek Bahwarja ulah wani-wani asup ka daerah dewek sia wani-wani asup sia moal bisa keluar deui keluar kari raga unggul sia nyawa geus pabisa nyarita teh paduk bongkeuna bibir teu dibengku leta teu tulangan sia goblok sok sanajan sia legok tapak kenteng adek tapi aing ye moal mundur sasiku moal ngejat satunyang beas ok sia siuk harita ge para wargi sadaya Sahmad siap-siap ngaluarkeun siku-siku dipake nyerang ka Bahwarja dasar memang dina tarung mah para wargi Sahmad teh geus tingkat anu kacida pisan luhurna jeung deui dibandingkeun antara si Walim jeung Boseng hapunten jeung Romli jauh tange kapinteran Romli kacida pisan rikatna komo harita masih Boseng geus sadar deui urut dipah peral ku halu pelebah bincurangna teh ayeuna mah geus jag-jag deui make bisa nangtung sok sanajan bari ingked-ingkedan si Boseng harita ningalikeun waduh keur tarung ye 2 lawan 2 tapi aing nyaho ye balada aing mah ieu da ieu si kakak ye maksudna mah nunjuk ka Sahmad da ieu si Romli lah keun antep sia hiji waktu ku aing dibanding deui sia ku halu
gitu cek pamikirna raw si Boseng boga pikir kadua leutik kaya ngabanting ka musuhna hayang males lantaran manehna tadi dibanting ku Halu palebah bincurangna. Halu tadi nu dialungkeun ku si Walim teh kerebak harita dicokot ku Boseng. Boseng tenang-tenang we manehna mah maksudna mah rek ngabongohan musuh di mana musuhna keur dina kaayaan lenga. Tarung antawis Romli sareng si Walim kacida pisan ragotna. Ngadina ilmu panemu jampe pamake memang Romli dibandingkeun jeung Walim teh meureun satingkat leuwih luhur. Harita ge barang Walim nyerang ka Romli, Romli parawargi sadaya ngalegot ka beulah kenca, atuh puguh leungeun Walim harita keneh dirompes, da eta mah dicentok sapada harita. Barang dicentok teh suruntul sirahna ka hareup, dipapag ku siku anu tumrapna. Barang harita geus ditingang ku siku teh maksudna marek ditingang deui kudu sebut gerakan caladinok hapunten ditingang ku gerakan usut badak cihea teh. Tapi dasar memang Walim ge manehna masih kene sadar teu mikeun palebah tak-tak atawa punduk dikebug ku gerakan badak cihea, manehna ngajaul ka tukang kira-kira 3 lengkah plos gerakan ti Romli teh harita kene ge ngageblos. Ningali gerakan Romli ngageblos teu loba catur manehna terus nyusul tepus ka Walim teh anu memang can oge nepi kana taneuh ku gerakan Romli nu ngan sakilat. Manehna geus bisa nyerang dina gerakan jurus susun. Da eta mah 3 peureup asup kabeh kana dadana si Walim. Tumrapna pikeun si Walim ngegedebut lirnang ka asak murag dina tangkana. Demi bahwarja para mitra, eta mah tarung jeung Sahmad teh kacida pisan ragotna, duana ge pada jago. Ngan memang Sahmad dina kesitna leuwih kesit. Lantaran kahiji Sahmad mah budak ngora, loba keneh nyaeta elmuna jeung loba keneh tanaga. Ai bahwarja sok sanajan alot tapi manehna mah eleh napas meniha hehoh bari jeung mengi segala. Kurang asem sia. Sia jeung mengok segarupa mah montong hayang tarung sia atuh warja molor we ka ditu sok sia serenkeun segarupa. Anak sia serenkeun harta bana serenkeun. Ceulanan sebelan aing kudu nyerenkeun harta bana mah sok sia aing nyaho nepi ka mana sia dulu. Kabeneran pisan para wargi sadaya. Si Horeng teh rupina bae keur ragot tarung teh aya rombongan rona anu rek ngaliwat kadinya. Ningali kaayaan kitu anu matak nyata nimulkeun karuas pikeun Sahmad sapara kanca. Dalamun manehna dikerepuk ku bangsa rakyat-rakyat di dinya sedeng rona teh meureun loba baladna. Antukna manehna ngahuit kepada baturna supaya gancang-gancang arinit. Nya manehna barang ngahuit teh teu loba catur cilung-cileng eta jelema teh nu tiluan kanu bala laluncat kanu poek diteureuy ku poekna peuting nepi ka ngiles teu katingali ka mana nyalumpatna. Demi bahwarja jeung si Walim ngan saukur bengong harita teh. Colohok ngemang kadu ningali musuh-musuhna laluncatan teu pugu anu dituju. Kunaon bah musuh teh? Teuing teh nyaho sigana mah tuh ngadenge suara ronda tah. Suara ronda harita teh geus nepi deukeut. Suara kohkol disada eta mah estuning patema lanjing pada baturna. Meureun kira-kira aya tiluan mah nu ngarona teh geus nepi ka eta patempatan. Ningali bahwarjaya di luar, ronda nu saurang nanya. Nu ngaran Kardi teh. Mbah ya di luar ieu teh? Badak Jagardi. Abah teh di ieu di rogala musuh ieu. Sasatna mah rek dirampok we. Dirampok ka mana atuh musuhna? Tuh kanu bala tuh kanu poek lumpat. Sabaraha urang bah? Badak tiluan manehna teh ngan untung abah bisa mempertahankan diri dah. Aduh, nyaho aya abdi mah moal teh dicacag da musuh tiluan we mah lah. Meureun dijieun kere mah ka sebelan si wani-wani make asup ka tempat urang segarupa. Seru jeung nangtang tah mah bah. Seru jeung nyogado. Aduh, nyaho kumis sama. Mun aya abdi dipodaran kabeh. Nu batak. Dasar we sia malah datang teh telat atuh euy.
Mira Kah bahaya di pantona dikunci. dikunci deh Belanda degedan si horeng koci gamlok teh sana si kunci gamlok kunci di luar teh ngan sacebrud dari takeneh di tonyok kubah warja dan keamur adul pantona. Aduh Siapa mengarewas jaga luar Mira sok saya abah yang minum ya yang cai kopi jeung kebenaran ya aya ronda datang ka dari tiluan ya saha ya ronda teh jeung Kardi abdi Misan sareng ieu Yunus. Oh Misan jeung Yunus syukur we jang ada ronda ka dieu kabeneran di abah ge ngarasa bagja teh ku ieu jang wali make jeung nyampeurkeun segala ai jang wali mah naon ieu teh dumawi abdi mau bawa de ngawartosan enjing bade ngadu hayam gitu tumpangan anak agung. Oh syukur sajen urang ngadu hayam teh mau cenah wartos nama rombongan Asep Manala cenah Asep Manala abah ge kungsi ngadenge soal Asep Manala mah ye itu naon lah ku abah di layonan di ayonan lah tumpangan sabaraha cenah bejana tuh lumayan bah tumpangan teh beja-bejana mah tungkana saringitan. Wah tapi kira-kira nawi hayam urang si pelung wanian mah wahai soal hayam mah tuh dah mau aya duana hayam abah nu ngaran si pelung teh pantos kataksir wawanena luar biasa atuh palebah ieu si ihna wah mau aya duana hayam model abah mah si pelung eta mah da eta mah wah geus moal eleh abdi mah wantun saringitan mah keun lah ti abdi artosna mah inaha arek ngadu hayam di mana gitu Jang Walim cek Jang Kardi nanyakeun mata keur ditu tuh di Lebak cek ieu mikir kuring lah tong dikegedekeun teuing ngadu hayam teh wah Jang Kardi tong loba carita ieu mah Jang Kardi mah terus ngarona ka ditu rek inum heula moal bisi rek ditinyu ku Cipanas teh naon ulah tuh bah ditinyu ku Cipanas mah kuriak molotok we beuteung kuring kitu cek Jang Kardi bari nyarita ka Yunus jeung Kamisan Nus anah urang dulikeun ngarona urang mah ya ayo teh ada urang mah tugas ngarona lain rek ngobrol di dieu teh ngan sakitu ceritaan Yunus jeung Misan meuni bareng pisan nganyakeun sangkan maneh arinit ti imah Abah Warja rek nuluykeun tugasna ngarona teh. Sabada rona-rona teh arindi terus atuh harita Abah Warja nyarita deui. Oh syukur atuh ilim. Ilaing ngabejan ka abah ina ulah ka mana-mana monok di dieu we euy geus peuting teh. Jam sabaraha ieu teh nya? Aya meureun kira-kira jam 11 gitu. Aya bah. Ke bae cai kopi perantosan saasak. Oh, rona mah geus baralik. Keuneukeun urang we. Abah panginiukeun si kopi ye jeung Jang Walim. Harita keneh nyimirah atuh karkir-ker nyadiakeun cai kopi da di waktu anu singkat pisan geus disayagikeun puguh nikmatna keur Jang Walim ngaropi harita teh. Malah susuguhna ge aya kabeneran cenah beuleum ulen ketan aya di dinya teh. Dan ngeunah karasana pikeun Walim tengah peuting make jeung disayagikeun ulen ketan sagarupa jeung cai kopi anu kacida matak seger kana badan. Geus ayeuna mah Jang Walim lah. Ai mirah mani eueuh pisan karasana eueuh pisan hudangna sangkilang jelema blug-blug teh. Nu mah adi mah teh terang naon-naon Abah. Malah Jang Adi ngatu meuni teu hudang-hudang di budak teh nya. Geus budak si Ading budak leutik atuh mirapan geus dewasa. Suganya ho pugu Abah diharup ku jelema tilu tadi teh. Yang di tengah dengi sangkilang aya bangsat asup teh cingjing balik saya itu janelana nu mawi janela teh Abah muka da teh aya bangsat asup malah abdi teu terang naon-naon terang dibekem we teras meuni teu bisa nyarita naon-naon dari bekem teh maksudna mah rek dibawa meureun ku si bangsat teh untung we ditulungan ku Abah ka Kang Walim nya nu watak Abah nulungan ka hidup sangkan ulah hidup dibawa naon cing balik saya ye roris harta banda anu naon teh kabawa bisi ieu mah ieu jeung tadi teh katingali amuradul di luar cing cokotan kitu Jang Walim sakalian bareng teh jeung nyimirah harita keneh malah Mang Warja oge Bah Warja ngilu nyokotan barang-barang terutama bangsa samping-samping
kabaya boga nyimirah oge kabeneran di sapaju kampret jeung calana pangsi boga nabah warja makerek dipaling segala rupa kasebelah nyi bangsat kotok teh makerek ngagubuk barang-barang nu kieu patut ieu deuleu itu iket barang bang semplak du abah make dikubuk si kurang ajar teh dasar bangsat kotok atuh bah ngan sakitu walim nyaritana nerangkeun kaayaan bangsa teh. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Sateuacan dongeng disebatkeun ge Kumang Jaya tadi teh dicarioskeun. Yen manusia amangan saukur boga kahayang nu nangtoskeun sagala kahayang sangkan jadi iwa ti Gusti Nu Maha Suci. Allah Subhanahu wa taala anu nyangking bumi kalihna langit. Satung kebing langit satangkarak ning jagat angin Gusti Nu nangtoskeun kersana usik malikna jelema Gusti Nu nangtoskeun hirup jeung paehna jalma Gusti Nu nangtoskeun nya kitu deui para wargi sadaya urang tunda carita kaayaan Sahmad anu teu hasil ngabongkar ngagarong ka tempatna bah warja mana kitu ge meureun manehna keur kaancikan ku apes lantaran sifat apes jeung jaya sifat papasangan nu dipiboga ku manusia sadaya. Urang kedah yakin yen ayana beurang jeung peuting teh sifat papasangan, ayana poek jeung caang sifat papasangan, ayana hade jeung goreng teh sifat papasangan anu ku urang salilana kudu dipake ugeran hirup. Naon sababna? Lantaran ku ayana beurang aya peuting teh urang kudu ngarti di mananya urang kudu usaha, di mananya urang kudu ibadah. Peuting waktuna jalma sarare anu simpe beurang waktuna usaha. Jeung waktuna ibadah lolobana mah dina waktu beurang para wargi. Kitu diantawisna bae. Selesna mah sami jumlahna mah. Kahiji magrib antawis beurang jeung peuting gitu. Atuh saresna terus kana isya, kana subuh. Siangna sami deui. Nyaeta waktos lohor sareng asar janten ieu teh meh saimbang pisan urang ibadah teh antawis beurang jeung peuting teh saimbang ngan seseueurna magrib kabawana teh ka siang para wargi kitu henteu bawa kabawa ka wengi ai magrib mah mangga urang lajengkeun deui. Kocapkeun ayeuna para wargi urang tuna carita kaayaan nyaeta kaayaan bah warja teh ya. Urang ngadongengkeun deui kaayaan Sahmad anu harita teu hasil ngarampog teh. Maksudna marek laporan kanu jadi dununganana anu nitah ka manehna. Sahanteuna lantaran sok sanajan manehna saharkat jeung rona tapi ku harita mah dijieun dunungan teh lantaran nu boga pokal jeung nu marintah manehna sangkan ngagarong imahna bah warja calon pimitohaeun anu teu jadi teh ya. Jauh teu burung cunuk anggang teu burung datang. Harita Sahmad parantos dugi ka tempatna rona tengah peuting ge mah diketrok da panyicingana teh bebeja samemeh Sahmad init ka imandah bah warja teh rona make jeung mere alamat yen manehna sare teh di imah Kigala. Atuh puguh sok sanajan tengah peuting teu loba catur Sahmad terus ngetrokan imah Kigala. Kigala si horeng can sare harita teh ngan airona mah geus kerek tibra. Saha ieu teh ngetrok panto tengah peuting jemblang-jembling lain mangsa lain waktu makena tamu segala ha. Saha? Abdi bah. Abdi Sahmad. Oh, si Sahmad rek naon euy? Aya titahan tilancek dewek. Maksudna mah tilancek manehna teh nya teh Kisangkur lantaran Kigala teh adina Kisangkur. Henteu bah abdi teh bade naroskeun dupi rona aya di dieu. Aya, isuk ge asup euy teh dikunci ka dinya. Memang bener imahna Kigala teh teu dikunci, harita keneh terus asup atuh. Sahmad dibarengan ku dua anak buahna anu ngaran Boseng jeung si Romli. Upami tiasa mah bah digugahkeun atuh ye rona teh. Ku bisa geudig harita Kigala teh nyampeurkeun ka tempatna rona sare. Da, rona udang euy. Tu aya batur sia tuh.
Caritaan anak sugal baik memang sifat-sifat nakigala itu sarua jeung si sangkur sarua pada sugalna dina ceritaan-ceritaan teh kacida pisan kasarna. Aya naon bah batur sia datang tuh baturan Sahmad buat gege bahasa kenapa harita keneh terus aturona keluar ti pangkengna barang geus di luar kasampak Sahmad jeung pada baturna nungaran Boseng jeung Romli teh geus edinya. Bae mad hasil euy. Wah, nah boro hasil ieu mah kuring mah ripuh we nu aya kilanceuk. Nah kumaha kitu? Puguh. Waktu kuring rek ngayakeun nyaeta ngabadog ngarampok imahna Bahwarja teh euy. Aduh, dasar memang urang keur yang diapes. Jadi hasilnya mah tak teu hasil puguh aya baturna loba. Da eta mah sakampung eta mah siga ditungkep we kabeneran aya rona deui. Atuh beja apa beja-beja tagiwur iwur ibur ka mana-mana. Anu antukna pikeun kuring jeung tibatan ngalawanan sakampung eta mah kajenting mabur we lumpat sakalumpat lampet. Jadi can asup atuh ka imah. Kumaha tak teu acan. Sahmad ngabohong dalamun disetarabaskeun sanyana mah moal teu ngamuk rona teh lantaran meureun ngesek-ngesekeun ka manehanana ibarat jelema nu eueuh daya. Ngahuleng rona barang narima laporan ti Sahmad. Ngeunaan Sahmad teu hasil ngarampog tempatna Bahwarja. Atuh harita oge tuluy rona nyarita deui. Nya teu naon atuh ilah Sahmad. Mana kitu ge meureun dah Bahwarja teh aya dina unggul euy tapi teu naon hiji waktu mah ku aing sorangan sia. Moal burung dibereskeun tadi tuar sia ku aing tak-takna lumayan. Rek dipake naroh keur suluh. Ku aing lah sedele malaur dihawu siluh baraseuh. Kitu ceuk suabana narona harita make jeung rek ditarok sagarupa sirah jelema dipake suluh. Emangna Idi Amin perawani. Masihna Idi Amin atau Idi Amin masih jelema dipake kajeng diasupkeun kana kulkas ditiiskeun sagala kitu. Salajengna para wargi anu mulya nu sami-sami ngabandungan dongeng enteng. Lain naon kitu euy da sia teu bebeja ka dewek euy. Kigala nanyakeun, "Numawi bah abdi teh lah pokona mah kenging paidin tibah ieu ti Basangkur perkawis abdi bade ngaroga halat tempatna Bahwarja kitu tah si Warja." Oh, ina si Warja apaan calon pimitoha eta teh? Kumaha tak mitoha burung lah. Teu gejeug awewena ge bah. Baruk teu gejeugna kumaha kitu? Derak-dak harita didongengkeun sagarupa kajadian nu tumiba ka diri rona. Barang geus kitu mah atuh puneleng teh harita bahagala teh nyarita. Kurang asem si Warja. Campelak sia ka aing mana kitu. Ngahina ka anak buah sarua jeung hina ka guruna. Kene ku abang ge. Jelema kitu moal teh disasaak tah. Dipodaran sekalian. Tuman jelema kitu masih kena hirup di alam dunya mah. Kuduna mah dibereskeun. Dicadukna maung atau caduk neraka nu kitu mah. Caritaan-caritaan Kigala sapagodos pisan jeung kahayangna Rona. Memang sifat-sifat Rona aya dina kakerasan wae. Sok sanajan manehna teh dulur sakemaran jeung Roni papisah raga papisah nyawa. Kudu nama sok sanajan papisah raga papisah nyawa ge ai tabeat mah sarua. Tapi ieu mah jelema sakemaran tabeat pajauh pisan. Rona mah ngagugulukeun kadugalan sedeng Roni kacida tawakatur sabarna. Keun ku abah urang bistel ieu gerakan celinok trok tuman si Warja. Memang jeung abah kungsi tarungnya si Warja teh waktu ngayakeun ngadu hayam. Ngan memang manehna mah loba baladna maklum di tempat pengaduan kitu KBG. Ngabalad ke si Warja tuh kabeh ngabela ke si Warja lantaran si Warja nyawa sorangan abah mah jelema tara pelit dina soal barang bere ka batur teh meuni bruh breh pisan ceuk paribasana naon ge dibere tapi antukna manehna jadi pikaresep
waktu tarung jeung abah teh kabeh ge atuh ngabela ka si warja. Oh, kumaha atuh salajeng nabah? Aya nu eleh painten. Kumaha can aya nu eleh can nu meunang rek dituluykeun ken ke. Ya nyaur ditangtang dinu bala jelema kitu mah. Kitu pamikirna Bah Gala netelakeun kanu jadi anak buahna lanceukna yen manehna wani sanggup nguyup getih ceuk paripaosna rek ngabela karona nu geus dihina dina ku Bah Warja teh. Waktosna seep di para mitra. Dugi ka dieu we heula nya dongeng enteng teh keun enjing urang teraskeun deui. Keun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka para mitra sadaya. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan.